Bismillah diwiwitan abdi nganggit siiran kisah hiji hubungan kandasna di tengah jalan ngan teu bisa ngabohong teu bisa teka tembok rasa cinta nu condong abdi nu gagal move on awalna saling janji urang fokus we ngaji ngejar cita nu tinggi dugi hasil pangerti tisaprak waktos eta urang megatkeun cinta ngan teu dihaja-haja cinta makin membara sempet anjeunna ingkar janjina teh diudar hubungan jeung nu lian abdi mulai dibohongan ieu lain sakali malah tos sekian kali anjeun guntas gentos laki abdi mineng tersakiti ngan abdi jadi bingung kana cinta nu linglung abdi teu bisa pundung sebab cinta menggunung meren atos kedahna takdir tinu kawasa anjeun sareng kaula alif lam jeung tanwina kunaon aduh Gusti asa nyiksa ka abdi cinta ka hiji istri teu bisa abdi benci sakumaha hianat sajauh mana umpat najan geus misah tempat cinta abdi menetap abdi atos nyobaan sagala dilakonan coba
terus kenangan, tapi nak kegagalan. Abdi nyoba hubungan jeung istri anu lian, angger teu bisa ilang anjeunna emutan. Raga abdi dikobong, hate abdi jeung anjeun, jasad abdi dikobong. Emutan mah jeung anjeun, asa kumeuni tega, anjeun dugi teu peka. Pangorbanan kaula hoyong jeung anjeun jaga, anjeun aya di bumi jauh pandang ti abdi. Banget rindu ieu ati, ditatahan mah nyeri, menikah cidabingan, kasuka dina mana. Anjeun masihan ikhbar, mana abdi berdebar, ngan sayang sejuta sayang, harapan nu melayang. Waktos ayeuna pisan, anjeun sareng nulian, tapi sanaos kitu abdi bingatos tangtu. Ninggal anjeun di ditu, bingat sareng nu itu. Mugi nu maha cinta ngahijikeun kaula, lamun teu di dunia sugan mungkin di surga.